Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa liyuta'a bi idnillah. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Ulaika sayarhamuhullah la'allakum turhamun. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutamima ma karimal akhlaq. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Berkah kita masih diberi umur untuk beribadah, bersyukur atas nikmat sisa kuota usia yang entah berapa giga lagi. Tong motah usum maut di Bandung mah, duka di dia mah. Corona coba robah niatna, wabah waktunya benar-benar beribadah, seblak sebarkan Islam dengan akhlak. Semoga acara siang hari ini kita bisa memetik arti, menuai hikmah, mengurai makna. Servis akhlak, mun servis mobil kentok aya ngaranna teh ketok magic. Owner deal loba pabalatak di Bandung, tapi lamun orang rusak akhlak, bagaimana bangsa dan sebuah bangsa mencari hancur. Tadi ngobrol jeung palurahna, RAB-na keur ngomean akhlak mah kudu pada ikhlas. Asli ini wani diriungkeun. Mun jelema teu nginum 3 poe maot paling maksimal. Mun jelema teu dahar saminggu kuatna. Tapi lamun jelema teu ngaji 2 tahun lalintuh. Tapi efek negatifna, kenapa bom Bali terjadi? Lain teu dahar lain teu nginum si eta teh. Garing hatena. Maka jadi wajib ngaji dina Islam, thalabul ilmi faridah. Fardu hukumna. Efekna tingali. Mun gering fisik dilongok atoh kunaon tad? Karena awak komo jeung dipencetan yang dibere obat nama. Tapi mun gering hate dilongok kunaon tara ngaji? Maing we. Nyeri hate dilongok. Dibere resep ngepret. Nya. Maka lamun teu aya kasadaran ti dirina, di wargana, di warga negarana, mun negara yang cager, ieu proses anu mahal. Maka penting hidayah di dieu. Maka hijrah, tulis barudak ke status hidup jadi terarah. Hijrah, hidup jangan resah, jangan gelisah, jangan gundah, jangan gulana. Road to jannah, kif istiqomah, sok hijrah sebelum dihijrahkan. Berapa teman seangkatan yang sudah diwafatkan? Ingat-ingat pasti di dia aya wakaf kuburan. Sabaraha urang babaturan nu geus dianteur ka kuburan. Berapa teman alma mater yang sudah dihantar? Ai urang iraha. Hareudeup mah. Sok we da misteri eta mah. Bisa jadi ibu duluan, saya belakangan, atau saya belakangan ibu duluan. Sok we. Da bahagia mah uduna. Bukan kematiannya, Bu.
di alim-alim gedangges cunuk waktu ningang mangsa wala yastaqdimun wala yastakhirun teu bisa dimundurkeun karena betah teu bisa dimajukeun karena frustasi cunuk waktu ningang mangsa ijro ieu menghampiri maka sholatlah guys sebelum disolatkan ya lebar masjid Darussalam yang salaman asup ke Darussalam ibarat perahu Nabi Nuh nu angkleng-angklengan di laut Nabi Nuh bapak boga anak ngaranna Kan'an, anak namanya Tengilu seblak, sebarkan Islam dengan akhlak, servis akhlak, urusan hidayah mah mahal, kelasna Nabi wae teu bisaeun ka anakna. Matak mun jadi ustad tong nyeri hateannya mun anu geuleug, ciah ceramah we anakna ge. Nah, aya contona Nabi Nuh teu bisaeun. Ceramah we pamajikanna ge Nabi Lut. Wah, ceramah bapana ge Nabi Ibrahim. Dan nu nyinyir mah kitu can kahayangna dipinuhan mah terus we komen mentak orang dia orang kadombrong tong nyeri hatean mun aya tetangga ditanya hese ngalieur berbaik sangka saja beureun keur dikunci setang tep kan we antak teu ngalieur jeung teu seuri ge meureun keur dikunci leher meureun da urang mah kaum nu teu boga upah nya sing pinter ngupahan maneh we nya makanya naon nu rek diservisna kasadaran nu ngalahirkeun kasabaran tina dasar lahir sadar jadi amal nu ngaranna sabar tawassau bis sabr emang geunah jadi ustad rudet sakali salah viral mun jadi dukun sakali bener payu lurah bieu curhat ustad lurah mah sareng ustad mantap budak di pesantrenkeun we naon mun budak lurah rudet kumaha masyarakat percaya matak begang we ngabatin nah jadi curhat ya teh da judulna servis mah kudu dibongkar heula ke kaciri penyakitna naon ka saya nyen tagline dina truk air mah tulisan rek kitu wae dinu mobil dinu baju aya gambar saya menyon dikupluk gambar baheula eta mah anu mah didudukuy rek kitu wae teh rencanakan kehidupan ka ITU kuatkan iman takwa ukhuwah jiga kieu wae walau alam hirup mah teu apal. Ustaz ngora keneh heueuh apa? Jag-jag sok mengba olahraga heueuh. Harta cukup beunghar heueuh, tapi kan syarat mati tidak harus tua sakit dan miskin, betul tidak? Loba orok nu karek bro maot, nu meujeunna wafat nu kolot komo. Ai ibu sok nuang lalap da daun sambeu. Ai lalap nu dipetik nu kolot nu ngora. Tah tong sombong ku ngoras ya. Daun sambel ge dipetik teh. Mun bako nu kolot teh. Mun kolot hari nu keneh turunan bako berarti wujud kidam bako. Lain di dinya syarat mati kembali saya ingatkan tidak harus tua sakit dan miskin. Tangubaran akhlak nu rusak mah sing mineng inget maut. Nu mabok ge di obrolan maut mah eureun mabokna. Balik tuh dah mabokna di teungeuna susah ngobrolkeun maut aing mah ngeureunkeun dicarek mang adek maneh mah dodongengan maut mah sok modarkeun maut sia modarkeun mabok sia sieun ceurik tah hati kita keras karena lupa satu episode yang menjadi kepastian kematian cung nu maut di dieu itu kan hareudeung ganding cara hayaan kieu Bang atuh teh ce disebut cahayaan sok aya kabar isukna ningali seuceuk eta asa cahayaan. Isukna diumumkeun di masjid. Isukna diumumkeun di masjid. Ku DKM eta DKM pantak panjang umur ge da. Mun DKM mah saha nu ngumumkeun. Ari hiji mangsa mah nu diumumkeun teh Karang Taruna nu ngumumkeun teh saha nu diumumkeun mah DKM na sarua sugan teh nu ngumumkeun teh moal diumumkeun. Nah, memang jatah urang. Kullu nafsin da'iqatul, bukan kematiannya, tapi bekal apa yang sudah kita persiapkan untuk episode itu. Makaning teu apa di bumi mana sedang apa keur naon keur kumaha eta nu ngaranna maot. Matak barudak tong tiktokan wae lah bising maot keur kikituan. Ngeri mautna ke naon bertiktok kan teu ngeunaheun teh kayak diantarkeun teh ku ambulan mulai ngiung-ngiung tapi teteh maka tuzakiru sing loba inget
karena urusan nu ngaranna alazimil ladzat, pemutus kelezatan. Abdi ge mun teu inget maut mah lah sigana teh kudu jauh-jauh ka Singajaya kan sugan we jadi bekal maut nya ka dieu teh. Aya tapak abdi pernah ka dieu silih ingetan teu asup jelema nu rugi, tawassul bil haq, tawassul bisob ngan poma ulah ningali nu ngomongna mun dibuka auratna moal daek ngadenge sia teh asli. Daek diceramahan kudu make cangcut tunggul. Anda nyaman orangnya di kaos. Jadi kita hebat bukan karena kita hebat, Allah saja yang menutup aurat kita. Setuju tidak? Mata tong gede hulu bising tasuk helm ya. Jangan merasa benar tapi diajar orang benar ngerasa. Itu hirup teh usaha. Tah eta leuneuh Allah. Hirup teh diatur ku saha? Dibere nafas ku saha? Dikicepkeun ku saha? Mata kurang diajar ke lauk mah wiridna teh Allah sok teu aya lauk amok-amokan anjing lauk mah kitu we Allah ider-ideran ka pasar ka dinya teu di dinya we dibalok rezekina didatangkeun didatangan jauran huut teh wiridna teh gacang Allah dialungan bala-bala ngajlok mana cengekna sia. Maka uzkuruni sing inget ka kami, rizki di kami, bisa ngarenghap ku kami, bisa ngicep kunaon heulai ngeunah. Karena sakedeung guys, coba jatah sakali heulai 15 menit, ceramah moal ngeunah, geula heulai heula. Rudet. Maka Nabi ngadoa ka Allah. Allahumma ya Allah. Ya kelas Nabi ya. Allahumma ya Allah. Rahmataka arju. Mung rahmat, mung kanyaah, mung kaasih aja nu diharapkeun ku abdi. Mun eueuh kanyaah Allah, aya teu urang hadir di dieu. Eta ngalengkah ti imah ka dieu teh kusaha teh ngalengkahna teh. Lain karena sehat, da loba nu sehat teu datang. Lain karena gering, da loba nu gering jeung aja datang. Sugane cager ngilu pangajian mah lain karena beunghar loba nu beunghar teu sempat, lain karena miskin loba nu miskin teu daek ibadah. Eta tukang beca mau ngadan ge cicing we nu moal penumpang mang sabaraha bebeunangan sapoe paling haneuteun 50 tad cenah. Terus nepi ka teu jeung salat geus ku abi bayar 100.000 sapoe tapi mang asup neraka naudzubillah cenah. Mang mah ngari ripuh maneh curang teh geus jeung aing mah cash and carry. Maka aya dua kelompok anu asup surga tanpa hisab, anu neraka tanpa hisab. Matak mun beunghar sombong didegung-degung sia ku koruna ge di akhirat. Sia mah beungharna tanggung cenah. Geus beungharna nanggung asup neraka mending jiga aing ceuk Firaun teh. Wah ripuh di dunia ripuh di akhirat. Maka pertanyaanna, berapa gajimu? Servis akhlak ya. Berapa gajimu sampai kau meninggalkan sholat? Cik hayang nyaho sabaraha nu di dieu panggedena gaji. Nepi ka cul salat kumaha eta? Maka salatlah sebelum disalatkan. Ke masjidlah sebelum ke masjid. Kalau nutara ke masjid, insyaallah pas maot mah dibawa ke masjid. Ulah tengah saat deui. Malah langsung imaman bari ngagoler. Nah, sholat jenazah mah teu make rukun teu make sujudnya. Ada imamna ge teu rukun jeung sujud, pelajaran teh. DKM ge da bijak, DKM lamun kunci masjid teh. Naon jeung sakit bade nyolatkeun itu rencangan. Sia tong antara ka masjid, DKM bijak, ulah tengah santing sok. Sabab tara pisan cenah. Dan sekali seumur hidup rajin ke masjid geus mah. Salatlah sebelum disalat, ke masjidlah sebelum ke masjid. Tayana usum pandemi, aya ku sanitizer, cuci tangan. Gara-gara corona ngagarenggu, ku Allah ditah wudu teu ngagugu. Padahal wudu teh kuncian keselamatan, Bu. Hayang selamat tina corona, jaga wudu. Setuju tidak? Salat we teu sah teu make wudu. Ibu hayang boga budak soleh? Nyeuna wudu heula iroh. Dan gapluk-gapluk juga entok. Mata keraslam juga bila tungdulang ganjul beragajul beromong burau. Ingat-ingat kunaon budak jadi hiperaktif. Buah-buahnya narusuh. Poho ka wudu. Aing geus jadi budak dicarekan siapa juga bawa sia monyet.
atuh budakna teh ngareng keneh mah bet kawin jeung kingkong cenah. Tuh nya tara jauh laukna. Akhlak eta teh. Maka membenahi akhlak pemuda teu cukup ku pidato. Tapi kudu ku contoh. Sok bapak gerak ku contoh mun magrib. Jang ke masjid. Tapi bapakna ke masjid kasih nuturkeun. Pas Persib mainna magrib jang ke masjid. Ari bapak mah kagok jang. Tapi ge kagok ku bapak. Bapak kagok kunaon ku Persib. Tapi ge kagok ku bapak. Teh ke masjid henteu pasti heueuh. Taruksakna servis akhlak teh urang teu mere contoh, maka mauludan. Laqad kana lakum bi Rasulillahi uswatun. Ku contoh beres sok. Ibu neng gelis ke masjid harina kagok dunia terbalik magrib habis kagok nuturkeun emak we. Hampir seperti itu. Kenapa akhlak rusak? Dicontohan ku kolotna. Sok gerak di imah. Indungna jeung WA-na. Bapana jeung Facebook-na. Budakna jeung Instagram jeung game-na. Ieu teh imah warnet. Ai awakna mah ngahiji, tapi hatena apa jauh? Karena handphone masih hati-hati godaan si setan gepengnya teh. Lajeun ngahiji di imah teh idaha, ieu teh imah resto. Lajeun ngahiji ai sare, ieu teh imah hotel. Teu pernah yang obrolan agama, nya tong nyalakeun kaayaan, mun budak jadi renju, baragaju, baromongong, gurao, tingali ieu teh dipimpinna ku komandan ku imam. Mun ku komandan mah kan kieu, tentara. Siap gerak, brak prajuritna. Komandanna mah hare we, da komandan. Balik kanan, brak. Komandanna mah hare we. Lik nu we, nonton. Balik siapa induk kabeh. Balik komandanna kaloba kolot nu jiga komandan bentik curug balas nunjuk, capetang balas miwarang, tapi teu dibarengan ku contoh ukur ku pidato. Kira-kira generasi nurut moal. Jadi di urang teh krisis public figure, lobana public fitur, beda figur jeung fitur. Nah handphone loba fiturna teh. Maka ngahaja ku Allah diutus hiji sosok nu ngaranna Muhammad Rasulullah Khalilullah kekasih Allah. Laqad kana lakum menjadi patokan ke aranjeun di Rasulillah dina diri Rasulullah akhlak sarengkak saparipola sarindeg saigana teh khuluqul Quran uswatun hasan dileutik diatikna ge diberegar kehormatan al-amin as-sidqi muka barudak mun hayang sukses dunia akhirat kuncina hiji sing jujur lebih baik dibenci karena kejujuran daripada dipuji karena kemunafikan. Setuju? Tulis jam status. Orang muda menjilat karena ingin dilihat, menggonggong karena ingin ditolong, menggigit karena ingin dikasih duit. Tok itu kurang piut. Jangan menggonggong karena ingin ditolong, jangan menjilat karena ingin dilihat, jangan menggigit karena ingin dikasih duit. Udah mah orang Islam, nah Ustaz, karena hidup tidak segogok itu. Ulah nyebut anjing kasar. Padahal kasar mulin anjing, buaya, lanak, hamplas. Anjing mah teu kasar. Ai anjing lemesna naon? Gogok mah suanteuna. Aduh eta ka anjing suanten. Abi mah ka babi ge teu pantun nyebat babi. Sapi penek. Teu diajar sopan. Kanu penek teu wantun nyebut penek jangkung yang tertunda. Kanu pegek tarawani nyebut pegek mancung yang terhambat. Kanu hideung tarawani nyebut hideung bodas korot atau putih kotor. Aya nu kasar kasur, aya nu lemes limus, lemes tapi nganyerikeun, mangga we saepkeun sadayana. Nyeri teh. Tapi masalah rasa, maka ulah ngarasa bener tapi kudu bener ngarasa. Rasulullah teh ngajarkeun teh make rasa. Cara make amarah, fatonah, cerdas. Mun ngambil keputusan teh cerdas. Tara gerges gedebu gulung gusu.
nungguan wahyu kumacet Allah. Yang mun hirang hayang tenang kumacet Allah. Setuju tidak? Sok tidak mulai pasrah ke Allah. Tenang gitu. Rezeki di saha balik deui. Nafas di saha kan nyebut Allah nang geus berbahaya. Ngicep ku saha? Ngarenghap ku saha? Gerak ku saha? Kari dibaca ku kori ayatna. Wallahu la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadati huwar rahmanur rahim. Huwal malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yusrikun. Sing sareng apa asmaul husna ku apa nangku ge asup surga. Ngomong apa jeung karakter jeung sifatna. Walillahi asmaul husna fad'u biha. Hireup mah beres cek kolot baheula mah ku bismillah ge. Alhamdulillah. Kullu amrin didalu la yubda bi bismillah fa huwa aqta fa huwa abdal. Segala urusan udah di awalan ku bismillah, pegat teu nepi ka ditu, hapa capek gawe teu kapake diteke, diretur tah aslini. Maka ku Rasulullah dipikal melang di umatna naon? As-shalah. Ummati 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 as-shalah. Ruksakna akhlak teh dina surat Maryam ayat 18 mah generasi geus teu ngahebatkeun teu ngaindahkeun salat. Maka barudak masjid lah sebelum di ke masjid kan setuju dan ngejomlowati awewe jomlo menarik miri saraki di bejaan tak trikna yang nama milih masuk ke masjid berarti dia cowok setia. Allah aja disetiain apalagi kita baik kolot ke daripada budak moranu mangkrang itu jelas daek dipimpin ku jelema tidak ibadah. Amin ibu. Servis akhlak mimitian cek agi mah mulai dari diri sendiri, mulai dari hari ini, mulai dari hak kecil, balik deh ke masjid. The real man go to masjid. Tong aku lalaki siatara ke masjid mah. Deket ke masjid imah, sholat di imah, bu tong diberi sarung gaya teh bere mungkena. Berarti cowok soleh hasil. Pria muslimah bere jiblah. Si bapak dia tuh cina nyentan pak tong ke masjid tuh pak ke masjid tuh pimpin ibu teh ke surga bapak ke masjid nabi ge teu pernah nyentan sholat fardunya di imah ancam ku ibu mun bapak teh ke masjid subuh komo ku ibu mau dibere portal we tilapkeun ya balik di masjid buka nya ustaz ngagugu sakali mah dua kali mah sare deui we ibu ngahareosna sing ngeunaheun ya bangun ya katanya mau nikah lagi pasti ngorejat nges diolo di gitu kege Ustaz anger we isuk nama ada karakter harewosan sing ngeunaheun la ilaha illallah pasti ngagaplok geragu hese eta mah bab hidayah cacak-cacak Rasul diutus kaya rumantah kieu keneh kebayang teu mun Rasul teh diutus maka Rasul diberi bonus akan ada yang keimanannya lebih baik daripada malaikat, daripada para nabi, daripada para sahabat, daripada para tabi'in. Siapa mereka ya Rasulullah? Mereka umatku nanti. Kemudian orang Singajaya, sareret. Amin. Mun urang teu iman poe ieu wajar atuh. Mun malaikat iman ningali Allah, mun Rasul iman ningali malaikat, mun para sahabat iman panggih jeung pernah panggih jeung malaikat para nabi, lamun tabiin iman pernah panggih jeung sahabat, mun tabiin iman pernah panggih jeung tabiin nu panggih jeung sahabat nu pernah panggih jeung nabi. Hai urang arium di Darussalam yang pernah panggih jeung saha eta nu dihargaan ku nabi, maka nabi rindu kami padamu ya Rasul. Rasul teh rinduan ka urang ka canaya, Rasul mah geus rindu. Hai urang rindu teh ka Rasul. Ieu ikhtiar. Tapi mulai ikur rindu, bibi rame, hati jempe, otak pre, kena gawe, dalalangke, capek gawe, teka pake, diteke, mulai balik, tong jengke, bisa nggak buru jadi bangke, ka Rasul rindu, sunahna, jadi pilampah, udah tuh. Maka Islam tepati kabit tahun, kue iru, kamari main badai asup Islam, kue abdi ditegor, tong siya, non hiji formulir PA, dua Islamna gerarudet, cai. Gedara rebat, ke para sehat, ting parbut naon. Hai Rasul rudet teh. Sepakati. Hai Rasul ruwet teh. Hai Rasul ribet teh. Hai Rasul ribut teh. Milik muludan tiap tahun, tapi ribut tuh teh nyunah kasar.
kayak muhasabah servis. Maka kata Nabi, berhenti berdebat, tidak akan mencium surga orang-orang yang berdebat. Ustaz, dah beda mah tidak harus menyebabkan pertentangan, tapi biasanya nu bertentangan, nu berbeda. Setuju tidak? Ngaramekeun mah lain beda pendapat, tapi beda pendapatan. Gocek sih itu cebannya sirik atuh. Tina iri, tina dengki, nu dipikir melangku Nabi untuk nahate umatna. Wa min syarri hasidin. Kumaha contohna ibu-ibu ya? Contohna kumaha? Datangga kuriak cedak. Datangga meuli mobil anyar jedut. Datangga motorna anyar jedut. Datangga salakina kawin deui pingsan. Nah, atuh aya euceuk. Patuh nu senang ngeuceun nu riweuna, maka gula darah, asam urat, naon deui nya, kolesterol, stroke. Nyaliksi korek sarena teh teuing mikiran naon, cai teh molor ieu. Kita tidak sehat karena banyak memikirkan sesuatu yang tidak dipikirkan. Cek Nabi teh tuturkeun kami, kul in kuntum tuhibbunallah, lamun ngaku cinta ka Allah, fattabi'uni, syaratna sederhana, tuturkeun Rasul, matak dimauludkeun tiap tahun bising karoho, ieu teh Rasul diutus teh fungsina keur naon ieu teh? Atiullah wa atiur Rasul la'allakum turhamun, supaya anjeun menang rahmat. Ibu hoyong ibu dipikanya aku Allah, tuturkeun jelema numpang dipikanya anak. Itu logikana. Sunnah nyusun ngeunah. Udang sare maca doa, tuluy kacai asup ka WC maca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is, sampeana nu kencah heula mun rek ka WC teh eta teh sunnah nyusun ngeunah. Tapi mah paurnya eta budak heureuy budak TPA. Ustaz, aku apa ada doa masuk ke gedung Dewan Perwakilan Rakyat? Aya kitu doana aja. Aya nah cek baca. Tapi pengen apa? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Saya eta mah doa suka we teh. Bae da budak rek carekan budak eta we. Nah, ngadoana begitu. Ternyata loba anggota dewan sok sanajan teu kabeh nu asup ka WC-na salah keneh. Ngomong ngatur masyarakat. Setuju tidak? Saya tidak menyebut seseorang nih. Gak jadi masalah. Ini makin muhasabah, udah bongan servis akhlak gitu. Udah kabereyan mah, cara ku cucuk muning, tapi ku tulang bedak. Maka syariah Islam mah, biasa mimitian diasup ke WC, sing bener. Sukuna nu kencang heula, sing apa doana keluar nu katuh heula, bukronaka sing apa doana ka masjid nu katuh heula, sing apa doana Allahumma tafli Allahumma tahli abwaaba rahmatik, keluar di masjid Allahumma inni as'aluka min fadlik, sing bener mun abus ka WC nu kencang heula bener ati geus nganggap eta masjid we. Mun asup ka masjid nu kencang heula berarti nganggap masjid we. Tuh dirinya geus lasut kan itu mun newak orai huluna. Itu akhlaknya dibejar teh itu kunaon? Itu wujud sunnah. Karena ada hadis innawa buistu liutami mama karima, abdi diutus, kami diutus teh sepaket keun nyampurakeun akhlak didaluturkeun teu tahajudna. Da gampang diajar tauhid mah tahajud we rutina ge pagi sorangan. Hayang belajar ekonomi berkah coplok Tuhan. Ibu, halo, bu, hoyong benghar, hoyong berkah. Aslina cerdas, mun berkah pasti benghar. Tapi nu benghar can tentu berkah. Contoh Fir'aun salabah Qarun, eta benghar tapi teu berkah. Apa paehna Fir'aun? Wareg teu nginum ibu. Siga abi poe cai we tuluy. Majang terus ka dieu beul. Mau diinum ah sieun maot. Jalan kau batur lah. Mau ngeunang dahar teh. Ibu boga pinter, boga generasi, hayang boga budak, hayang nu pinter, hayang nu soleh. Nu soleh mah pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin sana iklan oke. Disaruka miskin ngararingkuk tuh pinter hungkul. Pabeuit. Menawi memetik arti menuai hikmah mengurai makna pajau umum tawawu paanggang umum terang mua bogo umum tawanoh mua dede umum tedeke mua cinta mentoloma rek dibawa ke mana ieu teh urang teh
sabadanan diutus Rasul muludan tiap tahun tapi eueun nu ngaji nis eueun nu ngaji rib lobana ngaji her ngaji brut ngaji jerih mana ngaji her ustad gek diuk ngaji bismillahirrahmanirrahim ustad di polototan juga nunya bekil kudu ngaji gigireun sawah angin hilibir antara ada dan tiada eta si ustad asup ke alam nulain awak nama teu kamamana juga Isra Mi'raj gitu nu bahaya eta keur ngaji ngimpi nyupah perasaan nyiduh kana tampolong pada surat kasih euceun nu gigireun itu balik ngaji teh pasrah kana kaciduhan dan nu kitu nu ngaji persis siga bapak-bapak menjungahan teh ong daraku itu geus katalar jungahan teh mimitina assalamualaikum tengahna barokah liwalakum tungtungna waalaikumsalam balik ngaji balik jungahan panonan jika mujair bareng bapak di mana di masjid nah panon juga banteng bareng ustadna sedih ngapilek sedih kunaon ya biasa we bener nyarek salah nyerap atuh pak nyerap kana kerah cenah pokna tanu kitu nu ngaji harta aya nu ngaji brut kumaha ustad nu ngaji brut mah gek diu kana opieun eta ngobrol popotoan kitu we ustad ceramah teh terus nepi ka memori na pinuh balik ka imah hapus deui ilmu teu meunang kuota beak teh aya nu ngaji gring kitu murid rame barho bubar poho jibring barho ngaji ngabring bubar maka ieu teh ka dieu teh karena Allah karena oleh mun karena Allah menang oleh tah cai-cai wae mun karena oleh moal menang Allah mun keur macul mangih belut cokot efek samping beuki mah mun keur ngaji mangih jodoh nu jomblo cokot toh ya tanya heula disiksa laki batu dah main cokot wae depan saya karena juga cokot teh bagi-bagi teh ya kos kana ti kotok main cokot rusuh bangsa urang akhlak ai akhlak teh naon ustad tina kholaqah Allah nyiptakeun kholik manusia makhluk mun orang Sunda masuk gajah macan teh mangkeluk akhlak mah bersikap sesuai keinginan kholik maka sikap spontan nu berakhlak mah mun teh jalikeun spontannya kaluarna teh innalillah loba nu jilbabna saki mun teh jalikeun ejegewel berarti isina ejegewel naon ejegewel anu lata mah kanjut atah cenah naon eta teh foto di Resian Ciherang keluarna Ciherang Resian Kopi keluarna Cikopi nah ai ieu hate kak simpel ningali akhlak jelema mah mun reuwas naon nu kaluar tina lambeun maka wajib ngaji teh supaya terbentuk arah biologis santri mangalinurna ge nalar guru mahrom nalar alfiyah kana sapopoena di dinya kayak urang mun ngalinur bapak-bapak paling sian da mun ngalinur teh ngaran nyebut ngaran ngulain direkam ku si ibuna ya mimin saha ieu sia kita kami mah sok tarasare ti heula sieun ngalinur karena sapopoena atuh jeung ribuan jelema maka akhlak teh alarm biologis yang melahirkan sikap spontan di mana ia jelema jadi kieu gebrag we kaluarna innalillahi astagfirullah subhanallah masyaallah atawa di luar eta hati barudak lingkungan ngarang mah alus islami tapi pas gawe jeung lingkungan salah teu bau jeung ngaran sorangan gimana anjing video maunya saya halus ngaran di geruan hasan teu bau karena dominan maka ia fungsi Nabi diutus innama bu'itsu liutami mama karimal akhlak maka doa ngenteung ibu apa doa ngenteung Allahumma hasanta rezeki fahasin ya Allah ieu teh saha nu jero kaca teh nepi ka tibalik ieu katuh jadi kenca jadi katuh mun dicukur sorangan mah beunding teh ngajauhan eta nu jare gendeng saha eta ya Allah Allahumma naon tadi teh doa ngeunteun teh hasan ka hadekeun ieu bukti urang hade ibu ulin ka kebun binatang mun geus teu panding ngarene jeung nu di kandang mana wae ibu teh panggeulisna nikmat mana lagi yang kau syukuri yang kau dustakan geus sok dirubah-rubah jeung make solikin deh jadi bangkenu irung teh solikin sirikon
panon dikurun tong sok ngarubah ciptaan Allah dilaknat nya teu bisa ngarusak pinter ngeunteu nya geulis mah relatif cek orang negro nu pageulisna di negro mah nu pangbibirna kandor baturan kasepa bodas balik mau pamajikan kuliah di ditu cari kamu kolot sia teh pilihkeun mah wawuhna teh lila sidik-sidik bikin dia beuki geulis karena lingkungan seksi cek manehna mah dai bodas mah turunan mun hideung tanyakan ya jadi relatif ku geulis mah ku akhlak. Maka saya dengan istri saya suka bicara, ayah nah harapan meulikeun emas ka ibu. Bu, ayah hadis Rasulullah, ad-dunya umataun. Dunia teh perhiasan. Sahari-harina perhiasan, al-mar'atu sholihah. Karena ibu mah geus soleha, naon kudu make perhiasan. Manya perhiasan make perhiasan, cicing memang seuring. Ada kata dalil ustaz mung mengelikeun emas. Kalian nama apaleun euy, kalian mah ting dibejan usaha. Ah, ustaz maksudna saya mah red A cenah. Nya. Bu, akhlak mah lain nu geulis. Tapi geulis pribadina. Wadak mah Bu bisa dibeli sakumaha-maha blow on. Blows on, eyeliner, eyeshadow. Ayo nama, bulu mata Syahrini nih di Garut apa pabrikna. Mun ngaji rusuh, masangna tuh bagus teh keanginan jadi kikituan. Jadi rarudat kieu teh. Bu, cantik itu dari dalam. Cek cari bea eta ge. Kamu cantik dari hati mulai tina kosmetik. Ibu pengen cantiknya dari dalam? Minum modakna. Leg ketemu. Saya ngobrol sama Umi Pipik, saya ngobrol sama Teh Nini. Kenapa bisa kabur aja? Wudu sese banget wudu. Dicakang banget teh. Lain ai udah kandel. Ya, ai kalakuan juga sieun teh. Lain dina wadahku eta mah ikhtiar dunia. Jeung dangdang teh keur salaki ieu, lain keur kapangajian. Keur salaki mah dasar ge nu bau kompor we. Nu kelekna awok-awokan. Baingan salakina teu baretah di imah. Dangdang teh keur salaki iroh. Bising salaki jenuhun meuli saragam sakola pake boh pramuka, boh paskibra, boh seragam SMA. Barudak tong di imah wae mama rek nyen surprise kasih ayah cuk sing jara raus cina jajan baso kali banon ka ditu tuh. Mama rek Indiaan istilah si bapak rada jenuhun. Terus ibu teh dibuntut kuda make baju SMA kancingna buka rada loba. Kasih bapak balik ti sawah teh kaluar tina balik panto. Ayah, langsung si ayahna pingsan. Wah. Karena kaget ningali pamajikanna gelo. Jadi awak nya teh nyervis akhlak teh kadang aduh kemari abdi kacurhatan. Ustaz, teh budak teh lalaki ganteng, asep bersih. Tapi nya kitu. Teu hayangeun awewe. Aduh, aing mah euy. Ngomean nu kieu mah rada sieun, sieun ketepaan. Mending ngomean lesbi, Bu. Apa lesbi? Nu beuki deui ka awewe, rada resep eta mah da gareulis. Jeung abi ge lesbi da resep ka awewe, abi ge sarua. Loba Pak, ieu teh bengkel teh loba. Abdi mah kan nu ditarato, nu urut narkoba, urut gangster, urut pembunuh di imah teh ngariung. Kumaha eta Ustaz kunciana kayak urang ngobrol di dongengan bab jidung, nu pokona mah di dongengan bab maot, ngararum puyuh kabeh. Tah kamari aya pasien Ustaz, ngoroskeun. Teresep. Padahal ganteng, nya lingkungan, Bu. Terus rada emayu gitu, rada gitu ngagaleongnya Ustaz ka urang teh. Tapi aya bencong sadar eta mah. Ustaz aku mau hijrah, aku mau tobat. Alhamdulillah cerek jadi lalaki deui. Mau bade nganggo jilbab cenah sia. Rupa-rupa masalah teh. Mata kieu ningali tulisan duh servis alat, urang nage servis nya urang servis bebarengan we lah tukeran owner dia. Nya
Di Rasul diutus teh keur nyerpin akhlak umatnya nu kaayana poe ieu. Masya Allah, mun ka tempat rehabilitasi anak pejabat hukum, babalatak dirinya kasus nanti klasik narkoba. Can anu salah gaul, jumlah LGBT di Garut dominan, ngobrol jeung Depsos Garut sehari tanya. Saya ka dieu curhat, jumlahnya tidak sedikit menggunung es, nu ayana data sakitu ka handap can budak pang di Kerkop. Ieu tugas saya, tak puntennya pamitnya izin. Tapi tengah mau acu koko hiji hareudang, 2 unu mereh, 3 Abi pernah pakai gamis, dakwah ke budak jalanan pakai gamis di kopea, ngalumpat kemana budak naik mau pakai baju pamajikan. Dia di kaosnya nu. Ai kaos kieu mah jadi mana teh asa jadi balandanya di deketan. Elehna teh kunaon, Pak? Udah hareun. Ya balut. Jadi kuda matak sedekah mah sing ikhlas. Eta teh mun urangna ikhlas bari tinu halal mah komo jadi hidayah jadi getih. Ya aya terenyuh we ngadenge adan teh. Mata kami mah tarawirang mah dahare mah di pengajian. Mun dibere eta. Keur saha? Keur bawaeun balurah. Keur saha? Keur bawaeun teu keur saha? Keur bagikeun di jalan. Waraul di Garut tapi ka Bandung tah. Ina sok ngilu sakali waktu. Pokona mah teh aya naon daerah dieu mah ku aing dodet nage anjing. Dibere suuk, jagung nu kitu, alung-alungkeun. Mana dalilna Ustaz? Wa aqimut ta'am. Ternyata menyatukan umat mah gampang. Tidak pengalaman ieu mah nya. Cenanya ratu we. Hayang ge ngariung puhut mah. Emang gampang Pak naklukkeun jelema baong? Oh, sabedogna mun kurang kawani mah. Tapi kan orang boga jurus. Gajah hayang cingogo mah sintrek we etana ngarumpuyuk sorangan. Tama matihna teh jelema mah lamun geus diingetkeun ka induk bapa. Daloban anu di jalan mah broken atuh. Disentuh kunaon wa'at imut ta'am. Udah hari ku duit ku rokok anu mabok tong didalilan inamal khamru wal maisir moal ngartieun bere oplosna bere suuk bere samsuk baturan tong ditinggalkeun usapan Allahumma faqir qalba di ruqyah wa hasin farja di dongeng ai indung ngalahirkeun maneh supaya maneh jadi tukang mabok nyarieun si abrai aslina dengan hakim mabok lagi di obrolan indung mah eureun terakhir tah demi Allah wani diriungkeun isukna di dongengan mawon cager nepi ka ayeuna jumlahna teh saeutik Pak puluhan ribu di Bandung nu kasuhnya maka yang majelis tato majelis taubat total ditaral tato teu dicarek tatona geus anu geus mah dihapus entong ngadolimi diri geus da Allah mah Maha Pengampun ngantong sakali-kali deui kan annadamu taubatun ai penyesalan mah taubat hargaan rangkul tong dipukul setuju eta servis ilhami tong dihakimi setuju. Udah bisa jadi yang jelek hari ini dia lebih baik dari kita malah karena pertaubatannya. Contoh Khalid bin Walid, Umar bin Khattab, oh sahabat nu asalna latar belakangna wah teueunaheun mun dicaritakeun mah tapi jadi manusia yang paling baik. Maka jangan mencaci keadaan karena malam pun tidak pernah mencerca takdirnya menjadi gelap. Daun pun tidak pernah memakai angin yang melepaskannya dari dahan. Tetaplah jadi angin yang menyejukkan dunia. Semilir. Tetaplah jadi bening di antara ribuan warna. Beri solusi. Tong mencari sensasi. Komo loba selfie pencitraan. Rangkul tong dipukul. Ajak tong diejek. Setuju? Sayangi tong disaingi. Budak mah buka budak mah kudu asak Allah nyebut ulah gitu mengenang. Nah, nggak boleh. Salah. Boleh enggak diskusi eta mah. Cobaan geura. Ibu mau nyarek budak entong gitu. Salah. Boleh enggak? Itu sudah penawaran juga Nabi Ismail ditawaran rek dipencin kurangna Ibrahim. Bagaimana pendapatmu? Eta teh parenti. Jang, bapak teh Nabi, agugunya. Kok nangkara? Meureun teh ngajingkang. Dibeda heula pendapat. Budak keur baong. Boleh? Tidak mengganggu? Budak nurut. Coba carek budak anu ngajak.
Jadi abdi mah garapana tigeng motor nepi ka bab orok. Servis dengan kadang tukang bedog mah tara boga bedog dijualan. Maka innama buistu liutami mama karimah akhlak. Muludan keur dirayakeun di mamana. Ngan fungsi Rasul diutus ke naon? Sabada dilahirkeun keur nyampurnakeun akhlak. Seblak sebarkan Islam dengan akhlak. Ku dalil mah teu nepi aya mah loba nu pinter ku praktek. Maka kenapa banyak ateis hari ini? Saya baca buku Karl Marx. Dia kecewa di Jerman, dulunya agamanya Yahudi, mempelajari Yahudi loba itu kaharti, diusir ke Inggris. Di Inggris ngaji Nasrani, cenah agama cinta kasih Kristen teh, tapi aing kalaparan diarantepkeun pindah ke Islam sarua. Geus nyeun agama anyar we, nyata teu boga agama. Religion is opium, agama teh racun cenah. Tuturkeun contoheun loba paridato kurang contoh. That's not every minute practice life give to the life of your theory. Tiap menit, tiap detik manusia nu ngaraku agama teh teori hungkul. Cenah kudu bersih, loba masjid nu bau hangseul. Cenah kudu puasa mun Ramadan, loba jam 8 nu buat terang. Ditanya nair teh Ramadan kadon balalo terang. Alhamdulillah Ustaz, tara kagoda kudu puasa. Eta teh orang Islam. Siale Jumahan, alhamdulillah saprak masjid eta aya, abi mah istiqomah, teu pernah kabawa ku juru Jumahan. Pakai kalimat istiqomah. Aduh loba servisen teh teh. Meuli owner deal nanti mana mun kudu aya ganti. Maka bersyukur masih aya muludan. Ingatkeun urang tentang Rasul diutus teh keur naon ya teh? Keur dituturkeun dengan izin Allah. Dengan izin Allah, mun eueuh izin mah moal datangkeun dieu mah. Sepakat? Dengan izin Allah orang bisa nyunah, bisa tahajud, bisa duha, bisa rawati, bisa Senin Kemis, bisa puasa Daud teh teu kabeh bisa mun eueuh izin Allah mah. Tapi bade naros cum sabaraha urang nu sok duha di dieu. Padahal pembenahan ekonomi mah aya dina duha. Berapa gajimu sampai kau meninggalkan sholat? Cung sabaraha urang nu sok tahajud di dieu. Sa RT teu saurang-urang acan kasuk RT nah saking beratna. Padahal jelas ieu nami masjid Darussalam. Lamun urang hayang salamet sampai ke Darussalam, wasilul arham wa aqimut tha'am absus salam tadkhulul jannata bisalam. Menang Darussalam patahajjat bihi nafilatalak asa ayam asa karabuka maqama mahmuda. Ku tahajud jaminan surgana jelas sakelas sareng Rasulullah. Wa asu maqama mahmudani ladi wa attah doa geus adan tahajud fatahajjat ibadah lemuran nafilatalak asa ku tahajud eta ayyab asa karabuka maqama mahmuda. Tapi tingali sabaraha urang peserta malam tadi dan servis akhlak bising poho tong riweuh hirup mah tuturkeun sunah nyusun ngeunah genah geura. Nikah sunah, nu jomblo didoakeun sing geura nararikah. Amin. Aya nu jomblo di dieu. Nu jomblo sing geura parangi jeung jodoh. Amin. Nu boga hutang sing lalunas. Amin. Leuwih loba ti jomblo eta mah. Ya saya atuh menang jodohna baru boga hutang keneh mah. Semoga pandemik cepat pergi. Virus cepat berlalu. Wabah cepat pulang. Cangkeu ye, salat jadi rusak aing mah. Ke masjid jadi hararese, hancur salatnya, hancur kabeh urusanana. Tetap geus jaga wudu. Servis akhlak mah jaga wudu, moal cunihin geura. Saya datang anak briges, baheulana tukang ngaeksekusi di brigesna. Capek meureun entar. Dosa teh asa loba, gejed awal terus kena virus hepatitis, kena narkoba, gonta-ganti pasangan, ngobrol, nyervis diri, datang konsultasi, dan kumanya pola nanya supaya tenang teh, yang eureun totali kumanya proses mah karena Kiki kalau saya diundang lagi saya ajak beliau ke sini. Jaga wudu emang maksudnya kan tong coplok wudu 2 tahun didukung, dirongrong, dirojong ku Ustadz Arifin almarhum Ustadz Arifin Ilham di PHP-keun ka Azikro. Nikah hurung banget nanti cahayaan wudu
nepi ka bersih darahna teh, nepi ka nikah deui, nepi ka boga budak deui. Ternyata wudu teh herbal nu teu aya di toko obat, rumah sakit dan apotik. Ngan daek teu migawena. Abdi wudu di tukang eta caina ngeunah pisan. Teu make kuota, si kuarudu atuh lah. Ai ku corona dititah ngumah leungeun bari terus saya ngumah leungeun bari pohong ngumah suku. Ai spray jeblok geura. Nya ulah musyrik. Ai dititah ku Allah wudu, maot keadaan-keadaan wudu syahid dah. Aya sahabat namanya sahanya Bilal. Aku dengar suara terumpah Bilal di surga. Bilalna yakin di payunan Rasul. Nah, cenah Bilal, mana emang menang bonus isyarat teh. Aku dengar suara terumpah Bilal di surga, senalna we ka bawa ka surga. Naon amalan anjeun? Kumaha tara coplok wudu. Jeung 2 rakaat sanes wudu karena syukur wudu. Gratis? Gratis. Nah berat? Teu paham. Contoh beratnya, KBG hayang asup surganya. Hayong? Aslina? Ibu hayong asup surga? Aslina? Wani diriungkeun? Daek teh inditna ayeuna keneh. Wani ya. Gampang ibu-ibu yang asup surga mah ahlak we hadean salaki titah kawin deui. Tuh bukti molotov. Ibu hoyong ka surga? Surga nu mana? Boga orang jero. Boga kawawuhan. Hayang ka surga subuh ripuh, duhur tunduh, asar sagedeung deui horea, magrib tiris, isya hareudang, tahajud bagujud jeung selimut, poligami asa didolimi, zakat asa dibangsat. Hayang ka surga, surga nu belah mana? Naon hakeun? La yadkhulul jannata ma aya nu asup surga qatiun anu megatkeun makomo. Megatkeun naon? Silatu. Bersyukur siang ini bisa silaturahmi tanpa kedengkian. Nu datang ka dieu mudah-mudahan dibarokahkeun umurna. Dimudahkeun rezekina. Dilancarkeun ikhtiarna. Mudah-mudahan beres lockdown urang bisa umroh bareng. Ke Mekah Al-Mukarramah, ke Madinah Al-Munawwarah menyapa Rasulullah dari Raudhah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Hoyong teu? Ibu tos gaduh niat umroh? Aslina? Bismillah. Geus nabung can? Itu paling nepi ge ka suci ka Garut kadinya. Nges saya nama bukan 1 juta, orang ini teh meuli senal 1 juta tahun, orang lempang ti dia. Insyaallah teh teh pintu tipes heueuh. Yang minimal bukan niat atau budak niat mah teu meuli. Ibarat orang yang salamet lahir batin sehat, sok wararudu. Eta servis akhlak mah wudu geura. Nu wudu mah moal cunihin, nu wudu mah moal korupsi. Ku basuh tanganku, ku sucikan. Nah, cek Bimbo. Kebijakan nanti jadi kebajikan teu kebajakan. Murek ngambil keputusan balurah, aparat, KB nya nu aya di desa khususnya contohan di dieu ti Singajaya, wararudu jadikan Singajaya kota wudu, ame ka servis akhlak wargana. Nya Banjarwangi nya sok wararudu. Aya teh rugi mun urang boga wudu. Maot sekalipun dalam keadaan wudu syahid. Naon hadisna mana Ustaz? Lamun rek sunnah rek sare dianjurkan wudu dulu. Erek kikituan we nyeun budak wudu heula. Cobaan beda sih. Beda rasana ge. Komo budak nama jadina. Wudu heula. Saking hebatna wudu, geus junub rek kikituan deui cek Rasul wudu deui. Ting aya naon? Saya bikin bukunya Miracle of Wudu, teu tamat-tamat selalu muncul keajaiban dalam catatan itu pas dipraktekeun kararane. Eta teh can salatna, wuduna sigana munjulna servis akhlak, bismillahna urang wudu we ti zuhur ayeuna tiap batal wudu deui, karasana mah ku batut kurang sorangan minimal ke efekna ku batut heuh nya. Mudah-mudahan Banjarsari jadi kota wudu. Can aya sia rumah stroberi mah aya, rumah sosis aya, ya kampung daun aya, kampung naon di Bandung Pabalata, urang jeung kampung wudu so. Nu datang ka dieu disunahkan berwudu mah bepasaeun geura. Ngan sanggup teh, dabongan atuh ye judulna berat ya teh. Sesuai teh jeung amplopna teh. Servis akhlak. Waduh berat ieu can aya nu muka ieu. Sok muka diharap ah. Lasana bentukna kumaha nya.
las hati jelema supaya ke masjid. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Servis akhlak mah di masjid. Mata paheula Rasulullah menjarakeun tawanan di mana? Supaya ningali kegiatan orang masjid. Ke masjid ah. Namun judulnya servis akhlak. Ayo Ramadan pinuh masjid tanya. Alhamdulillah enak ya. Ngaletikan masjid teh ya. Sama yakin pada KM ke subuh pinuhna juga kieu. Teu cekap ku amin sumbing deui. Amin hunggu mah urang yang bisa. Kan urang mah kitu terjebak umat Islam beribadah di masjid hari Jumat, luar di Jumat mah sepi we. Tarawih pinuh. Beres Ramadan, tarawih. Nya. Ramadan pinuh. Lepas Ramadan pinuh ku angin. Dua dijajar, sajajar imam, sajajar makmum bari senior unggul. Siabah deui, ada nage ngesuatir. Allahu Akbar, 2 menit leungit. Allah, da ngespikeun usoman. Alah, si atuh nu ngarora teh salah lirik. Teh era ku hayam tingali hayam kongkorongok bari peureum. Nah, geus apal lirikna. Nong adan mah ningali Google, pas kuotana beak ngaco. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geus ade kieu yeuh. Legek deui ngabong napas panjang. Asyhadu an la ilaha illallah. Panjang teh sabaraha oktav gitu. Allahu Akbar. Nah, cetak asa tereh-tereh teuing. Moho manehna ge dilelep dina nada. Tong lebay gerak kalem we. Ya, jadi servis akhlak mah hiji ame teu bangkrut ya, bere 3 pagawean we ah. Dabonganna diondang. Surat 3528. Surat Fatir. Innal ladzina yasluna kitaballah eta wasiatun biang kabdi. Tongeureun ngaji pi. Wa aqamus shalah tongeureun ka masjid. Adegeun salat. Terus epi boga harta bagi-bagi tong pedit. Naon mah jaminana yarjuna tijaratan lan tabur moal bangkrut anjeun jam. Pokoknya Allah wadul diamalkeun ka sabaraha taun nepi ka dieu ka Darussalam. Tapi mah ngapoe masjid tu masjid. Rek nyen grup band urang mah The Masjid. Rek ngelehkeun The Masjid. Ya iya bengkel akhlak mah Darussalam. Di sini rumahnya Allah, tempatnya seluruh umat Islam. Sok ka masjid mun bung konflik ke masjid aya teh budak geng motor garlut gara-gara beda baju keur salat sia ektc ieu masjid monrek keur goblok ka ditu moal aya hiji ku salat berjamaah, 2 ku nyatu menyatukan umat mah cinanya ratu matak sing loba ngaliwat di masjid teh ulah ukur ngaliwat ke beres dahar adan ngaheong adan disada areureun heula dahar salat matak abdi mah masjid teh pinuh ku cocolok casan tapi kanlah masjid al casan karena jelema ayeuna kabutuhanna namahan butuh baheula mah 4 sehat 5 sempurna kana mah 4 sehat 5 sempurna 6 casan 7 power bank 8 tethering 8 wifi nya matak casan kiring ngecas tad so wah bari ngarecas Allahu Akbar ada menang 3 sap 4 sap dakwah lain terus disadiakeun aya kopi di masjid teh aya opieun barta bari narulis sales menulis bon ngong adan menang 5 jajar jadi dirangkul tong dipukul imah digebahan anu ditato ge arasu dan ngiring netepan sok DKM nganu galak naon sia ditato salat di dieu emang diterima salat mana ditato pada DKM bunter pada DKM saleuleum jadi DKM bener teu salat nempi kue tansi cenah bukti diterima eraeun eta DKM awas barudak mah curang teh Pak ngaregel euy ya kan tina hate eta mah dibere ilham ka Allah maka ilhami tong dihakimi masjid hak semua orang sok pada kalian bikin naga barudak orang urang mah sila ipis ningali generasi bergerak karena servis akhlaknya terwujud itu menjelma menjadi jelema menjelma teh hese pa ieu teh ngomean jelema mah duh mending ngomean istri ka urut
daripada ngomean jelema aslina. Maka Allahumma sholli ala Muhammad. Kabayang teh nya sabarna Rasulullah dakwah nepi ka Banjarsari namana disebat. Muhasabahna cik mun urang isuk maut aya kana nu nyebat ngaran urang. Da dakwah nu sederhana mah teu ngomongnya jo kabitaeun ya batur teh. Jo ngilu we ka masjid da dicontohan. Ieu mah aku pendakwah tapi batur ningali urang teh jo hayang utah. Malah kadengikeun urang maot teh jo atoh. Alhamdulillah cenah si eta modar. Nah, teu kudu ngampihkeun manuk, berarti bangsat manuk. Nah, ai aslina teh can maot turun dinu ojek. Innalillahi hirup keneh. Ngeri teu? Hirupna di innalillahan, maotna di alhamdulillah. Berarti urang teu manfaat gitu. Nah, Rasul mah ditanya ke sahabat, "Ayyun khairun nas ya Rasulullah?" Siapakah manusia terbaik ya Rasulullah? Khairun nas anfa'uhum linnas. Ayyun khairun nas ya Rasulullah? Siapakah manusia terbaik ya Rasulullah? Khairun nas man tola umruhu hasuna amaluhu. Sahadi-hadina jelema mah panjang umurna, halus amalna. Contoh Rasulullah tos pupus ge ngaranna disebat. Ayyun khairun nas ya Rasulullah? Siapa manusia terbaik? Man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Mentak cek si Mama Epi tong eureun ngaji sapoe saayat 30 poe 30 ayat, capek-capek teuing tong nu panjang nu pondok we pi, nu penting tong libur tong pre dadahar ge teu pre. Kumaha mah polana mun Epi capek geus gawe tapi kudu ngapalkeun ayat tong prinsip surat nu eta. Tangan penting aya asupan. Nun sakitu geus aya. Isukan wal qalami wa ma yasturun. Wa isukan ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Dan imaman teh jenuh atuh ai suratna gonta-ganti. Baheula menang gelar Mister Cool. Tiap imaman puluh we jeung kuliah. Ayo Mister Cool. Aya nama Al-Qalam Ar-Rahman. Kan? Bener cek si mama one day one ayat pi tong one day one juz. Sapoe sa ayat we tong ngabeberat maneh 30 poe 30 ayat eta teh nyageurkeun ngarukyah. Sok Bu. Menang pahala mana? Ngucapkeun amma yatasaalun. Anaba, menang pahala teu? Tahu bulat digoreng dadakan 500 gurih-gurih nyoy. Urang teh tukang tahu lain tapi eta hafid karena minang kadang nepi ka ngalinur ge tahu bulat. Mun ayeuna lain teu didinya sungguh ku terpuruk dalam lamunan ka bawah molor modal penyanyi eta bubuk sia. Maka Isma Mustami belajar ngadenge Quran ngarukyah teh tebetaheun teu paruguh teh. Karena nama aya YouTube atuh. Sok tong lagu dangdut wae, tong koploan wae meni jelas tas tajwidna teh kanu dangdut mah. Tarik sis mongko meni jelas. Aya nu kitu mah. Bari kuotana nu eta keneh waktuna nu eta keneh paingan cek Allah wal asri demi waktu sungguhnya manusia merugi lafi husrin kunaon teu dipake iman teu dipake amal soleh teu dipake kieuan silih wasiatan boka hadean boka sabaran kamarawana wae atuh gaya rek kitu wae teu nanaon ngananaonan mun teu nyaho tong nyanyahoan hirup tong eraan tapi tong era hirup tong kagok tapi tong ngagok. Tapi insya Allah ningali pemuda-pemudi di dia mah wajah-wajah ahli surga. Di syaratnya tuh tadi cek teh bukti tong wudu gerak. Kayak keajaiban Allah berikan. Aslina jaga wudu rugi teh. Tapi nyarbis akhlak nomor pertama mah diberi resepna jaga wudu we. Sebelum di wudu, sholatlah sebelum di sholat, ke masjidlah sebelum di ke masjid. Biasakan baru dak laki sholatnya di belakang imam sebelum secara acak dan paksa kita disolatkan di depan imam. Kenapa Ustaz? Karena hari ini kita di atas tanah demi Allah, besok tanah di atas kita. Hari ini kita di punggung bumi demi Allah, besok bumi yang akan menelan kita di perutnya. Hari ini kita di atas papan, besok papan di atas kita.
Hari ini kita pakai jam, semua orang pakai jam, berarti bisa beli jam, tapi bisa nggak beli waktu? Cek si ibu, gelis ngaku kosmetik. Semua orang bisa beli kosmetik untuk cantik. Semua orang bisa beli darah untuk transfusi ketika butuh darah dari PMI, tapi bisa nggak beli nyawa? Setiap orang bisa beli buku, tapi belum tentu bisa beli ilmu. Hidup ini seperti eskalator, bergerak tidak bergerak, semua ditarik menuju kesudahan. Mata kenaon ya teh ulang tahun teh kenaon, ulang tahun hilang tahun ya teh. Panjang umur kurang umur, heug diijabah. Semoga panjang umur diijabah, panjang batur sa Banjarsari geus maot, saya culang cileung ada sorangan. Oh baturna sia metana panjang umur. Kenaon panjang umur ge itu dipake ibadah ngariripuh maneh. Nu alus mah ceuk Nabi, mantola umruhu hasuna amaluhu, panjang umurnya bagus amalnya. Satu kata lagi, kita lupa mati, tapi ingat mati tidak pernah melupakan kita. Kita sering melupakan kematian, demi Allah kematian tidak pernah melupakan kita. Semakin hari semakin dekat, dunia semakin jauh, akhirat semakin akrab, semakin dekat. Kita lahir dengan cara yang sama, dihajeunkeun, tapi bisa jadi kematiannya berbeda. Allahumma inni as'aluka bi husnil khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah. Semoga akhlak kita termasuk akhlakul karimah, jauh dari akhlakul majmumah yang dibenci oleh Allah. Bis jam 2. Paingan geus rada eungap dada. Ka situ meuli kopea. Sakitu we ah. Aya tomat aya peuteuy. Tamat euy. Kaseke panjang jalan ka pasar. Pak amprokna di situ. Dipanjang-panjang mah urang nalapar da anger amplopna mah ngan sakitu. Mudah-mudahan orang dia sing saroleha, karena bumi ini akan diwariskan kepada orang soleh. Mudah-mudahan kalaupun kita bertakdir terakhir di hari ini kita hidup, nggak apa-apa, yang penting dosa diampuni. Maka bertobatlah sebelum ajal tiba, karena ajal kita tidak pernah menunggu tobat kita. Innallaha wa malaikatahu shalluna 'alan nabi sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sok urang ngadoa sasarengan abdi sakali, sadayana sakali. Allahumma ya Allah nawir qulubana, cahayai hati setiap kami. Binuri, dengan cahaya hidayatika, petunjukmu. Kama, sebagaimana nawartal ardo, engkau cahayai bumi ini. Binuri, dengan cahaya samsika, mataharimu. Abadan selama-lamanya. Ya muqallibal qulub, wahai zat yang membulak-balik hati. Sabbit qulubana, tetapkan hati setiap kami. Ala dinika, dalam agamamu. Wahai zat yang membulak-balik hati, tetapkan akhlak kami dalam keridhaan. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfiru li wa lakum wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.